Bos, urang terek Naon? ngomong ieu teh euy. Ngomong naon? Urang terek menyatakan cinta euy ka hiji awewe ieu teh. Tapi era bos euy kumaha bos ngomongna bos? Yeuh, cinta mah tong dipendem sia teh da lain harta karun. Ungkapkeun we. Kumaha ngungkapkeunana bos? Pokona mah kieu ke lalaki mah ditarima syukur, henteu hakan. Beuh, bener kitu di dinya mah euy.